barang kunyana ditaliti terbuka-buka puasana terus baik geus 20 tahun terbuka-buka puasa buka dengan sakadar lebaran tasrek lebaran tasrek cek Imam Junaidil Babri iya nu kaing kudu di guruan mah nyana asup ka dinya ngaguru terima biasa norekat beres tamat tidinya hayang puas boga guru neangan deui guru torekat teu kapanggih aya jelema masyhur jasa saat eta pohara jasa muridna ge ribuan kamasuranana pohara jeung kacaritakeun ku batur teh jada teh ahli Allah diintip ku nyana teu pernah puasa dahar bae bingung cek Junaid deui berarti can usul ilallah nyana ketika nyana ngaguru di nu pertama kakarak nyana boga hati-hati doang ihtiyat geus rada nyai-nyayan ngan encan usul begitu kapanggih jeung guru nu kadua endek ka guru nyana tapi ieu mah guru tilok puasa isuk-isuk ngawudu berang setik dahar sore dahar deui aya makan malam sagala cek Syekh Junaid ai masurna mah pohara muridna ribuan tapi kok teu pernah puasa aneh cek jadi ulah ieu aing ngaguru ka nyana sedengkeun hayang ieu teh batin teh hayang usul ilallah geus ka guru dinu pertama tapi can aya kapuasan ieu manggih guru ku kabehan dituduhkeun ka dieu tapi ieu mah teu puasa-puasa karek datang assalamualaikum ulah sok mang cek guruna ulah neuleuh daharna turutan mama daharna ku sia nyana geus kaget urusan puasa mah gampang jak nyana ja orai ge loba nu puasa hewan-hewan ge loba nu puasa geus mun endek berangkat ka Allah dek berangkat tayang usul ilallah aya ku guru di dieu teu kudu puasa jeung mama mah dahar bae cek harapan kiamat cek kira teu jadilah geus dina hate teh Encan ge ngomong ai teh jadi mah geus indit. Ih, pada kanyahoan bae. Ai moal geus indit teh kudu mah moal maksakeun ai. Balik deui bae ka ditu ka dosa puasa. Emang di jero hatena deuk balik deui ka nu puasa. Balik deui nya ka nu puasa ka ditu teh. Nya di jalan ge geus puyeng we nya ji. Pan tapi pan nya nyahueun bae nya cek nya. Ieu aing deuk balik deui nyahueun cek nya. Nah, ieu si kumaha mang aing mang balik deui datang da kana puasa bae. Datang ka ditu pan teu jadi atuh guguruna ka ditu. Ka ditu deui balik deui ka ditu. Cak guru nu sok puasa teh. Ulah ka dieu. Ayo ka balik deui ka ditu. Sebab sia mah usulna bakal di ditu lain di dieu. Ulah di dieu. Sia mah nurutan puasana doang ibadah nu lain mah teu diturutan. Yeuh aing ka ditu dicerekan ka dieu dicerekan. Wah, cakena ieu teh beres si kos ge. Ayo ka ditu lanjut. Ulah di dieu. Sia mah ngan saukur nurutan puasana doang. Lain ka Allah sia mah nurutan teh ka makhluk. Teu jadi teh mah kos kitu mah ibadah. Allah. Nyana geus terniang-niang Syekh Junaid balik deui ka ditu ka kiai anu sok dahar bae teh. Datang ka hareup, datang ka jeung geus kieu bae kiaina. Ayo sia geura ka dieu. Hah? Ayo sia geura ka dieu. Balik ka ditu sia puasa bae geus sia. Aduh, cakena ieu. Teu beres ieu urusan ieu. Langsung ada sujud da hampura bawa ieu. Deuk dihideung deuk dibeureum ku mama mah bae. Pokona kula mah ku guru bae kageus ka mama. Di dieu mah dahar bae kajeun. Lah sabodoh. Alah lamun geus kos kitu kudu pasrah. Deuk kumaha pokona mah deuk dahar teh deuk nginum bae hayu bae. Sebab usul ke Allah mah lain ku puasa, lain ku dahar. Usul ke Allah mah ku sofail qulub. Bersih hate, dahar bae ge ai bersih hate mah usul ilallah. Puasa bae ge ai hayang sugih mah moal usul ilallah. Puasa bae ge ai hayang berkaromah mah moal usul ilallah. Puasa bae ge hayang dihebat-hebat ku batur. Bejakeun aing mah puasa bae kitu moal usul ilallah. Heh, salah sia ibadah kos kitu. Geus ku mama bae cekna kula. Dar. Dahar ngana. Musdahar. Nama. Aduh mama.
Cina mah aja kuali we sebeuh kene. Nah itu nusuh. Ya udah. Geus dahar ke pondok, ke sore-sore. Dahar deui. Dah, jangan dahar wae. Aing irah dididikna cek ieu. Dahar terus-terusan. Turun dahar, dipanggil dahar, terus sore dipanggil dahar. Sore bang dahar, kabelah dina. Terus dididik. Jadi puasa jeung dahar bakal akur lamun bening hate. Ngan metode doang bahwa lamun urang lapar ieu hate jadi bersih. Aya jelema nu kudu bersih hatena seubeuh bae. Sebab manusia diciptakeun ku Gusti Allah beda-beda karakter. Aya nu mun lapar perem eleh careuh mah. Ayanya nama lamun seubeuh perem bae. Sabalikna aya nu mun seubeuh buringas. Aya lamun lapar buringas. Geus kumaha karakter-karakterna. Mama murid mama teu kabehna dahar tuh nu itu mah titah puasa bae. Tuh nu itu mah malah mah aya nu 40 poe teu meunang dahar teu meunang nginum. Itu mah tuh saminggu nu teu meunang daharna. Nu itu mah 3 poe teu meunang dahar. Nu itu mah sapoe sapeting sakali doang daharna. Aya potongan maneh mah Juned. Segala sia mah potongan dahar. Ayo dahar bae. Oh, cek Juned aing burung dianggap tukang dahar cek teh. Dahar sia mah. Dahar kobloh dieuna dicarekan. Moal wusul ila Allah sia dahar bae mah Juned. Ambo. Cek jana ieu sia jasa ieu budak guru kos ieu jasa. Mana aya wali dahar bae? Eueuh dongengna jeung Kangjeng Nabi na ge baheula carang dahar. Atuh kabelah dieuna para sahabat anu usul ilallah macarang dahar. Kabelah dieuna para tabiin usul ilallah macarang dahar. Dongengna du dahar bae usul ilallah. Sia mah datang ka dengan dahar doang. Jeuh. Cek nya aya aing si kudu kumaha ieu? Teu dahar salah. Korenganan kos kitulah guru mursyid mah. Maksudna dahar jeung teu dahar teh ka Allah bae. Puasa ulah hayang naon imam mun ditanya sia naon puasa naon hizib eta salah moal wusul ilallah sia naon ieu puasa naon aing puasaan hikmat geus 3 tahun abeh tamu loba ambalayah neraka jahanam eta sia naon ieu puasa abeh naon dagang abeh laku puasa teu beres eta lah puasa fikih puasa zahir puasa batin mah Allah hiji be kulantaran diparentahna ku Allah puasa teh cak guru Ki Juned Allah nitah nangan Ramadan doang puasa salian Ramadan mah teu dititah ku Gusti Allah adapun puasa nu lain tah manang Kangjeng Nabi in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ndak dituturkeun atuh mangga Kangjeng Nabi ndak teu bae langsung ka Allah mangga nu pusatna mah puasa mah Ramadan doang Allah tah nu nitah iji saja nama Kangjeng Nabi mataksian dek puasa ke Allah dek teu puasa ke Allah ulah nurutan guru ieu mah daharna ja guru aing ge dahar bae beresna sia kajen guru Allah ulah sok nurutan manusia ibadah satungtung nurutan manusia eta mah ngaranna ibadah zahir ibadah batin mah hiji bae Allah sia kajen guru ka mana Juned lamun satungtung nurutan manusia bae moal wusul ilallah hiji be Allah puasa cak Allah teu puasa cak Allah kukumaha ge cak Allah bae ge geura tereh geura ge tereh ge hayo dipetakeun Syekh Juned teh anggap maneh teh keur ka Mekah Juned lamun ka Mekah teh kan kudu make pakaian ihram begitu datang ka Baitullah teh maneh teh kudu tawaf didinya tekan jadi tamu Allah ulah jadi tamu Arab tidinya maneh sa'i ka Allah karak cukur selesai tahallul ya awak maneh teh Masjidil Haram Juned tah